Eta lah sebagai contoh terus-terusan ka ditu lagi. Urang dek ibadah ka Allah teh nu mantak berat mata, berat ceuli, berat hudang. Aya bang baluh nu di luar ikhlas. Tuh. Di luar ikhlas, tapi lamun geus ikhlas, hudang jam sabaraha bae, salat dek sabaraha rakaat bae, ngeunah kieu lah tawakal tu alau. Allah bagian kol, bagian batin tilu. Nomor kahiji khasyah, nomor kadua ikhlas, nomor katilu tawakal tu Allah. Bagian anu zahir dua ieu. Alladzina yuqimuna shalah. Mukmin anu sampurna teh nyaeta jelema anu selalu ngadirikeun salat. Yatuna biha bihuquqiha, ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat. Urang ge osok salat, osok. Kadeuleu, kadeuleu. Malah gegedean mah hayang kadeuleu. Kajeun Allah mah nyana mah gaib ieu. Gaib, ieu mah nu penting mah ieu bae jelema tatangga supaya neuleu. Bodoh ka masjid ge dak dak heuy. Ayo ka masjid, ayo, ayo. Padahal hayang ka alam eta. Hayang ka alam. Tapi kan jelas bae salat. Salat kos kitu mah salat ambrang. Ambrang tah lain salat, ambrang salat. Salat teh nomor kahiji salat syariat, nomor kedua salat thariqah, nomor katilu salat hakikat. Salat syariat mah anu dijelaskeun ku Gusti Allah anu tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat eta bisa tanha anil fahsya'i wal munkar, eta salat syariat. Geus lamun urang salat kemudian bisa ngahalangan tina munkarat-munkarat, tina fahsya-fahsya. Nah, ieu salat kakarak salat syariat ku lantaran salat geus teu daek maling, lantaran salat teu daek korupsi, lantaran salat teu daek ngabohong, lantaran salat teu daek maksiat. Ta eta salat eta mah salat kakarak salat syariat nu kos kitu mah ngaranna. Lamun salat bisa tanha anil fahsya'i wal munkar, sakumaha nu dijelaskeun dina Al-Qur'an, eta salat syariat. Kos kitu ge eueuh jelemana. Nah, ieu mah ambrang salat ieu mah ambrang. Ambrang. Tuh. Masya Allah. Eta lah salat syariat. Encan asup ka di ayat ieu. Sebab ieu mah tadi ge innamal mu'minuna al kamilunal iman. Mukmin nu sampurna imanna bagian zahir nyaeta anu ngalaksanakeun salat. Salatna lain salat syariat, salat syariatna eta mah salat lumrah. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat aya deui salat teh salat thariqah. Salat thariqah mah kuari geus mulai make perasaan-perasaan salat yatuna biha bihuquqiha, ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat. Kita tadi tadi teh hak salat teh syarat jeung rukunna dilaksanakeun, anu engke ka dituna teh bakal tanha anil fahsya'i wal munkar. Kuari mah make perasaan salat eta. Ngahadirkeun rasa neuleuh ka Allah, ngahadirkeun rasa dideleukeun ku Allah, ngahadirkeun rasa ngadenge ka Allah, dihadirkeun rasa didengekeun ku Gusti Allah. Nu jelas mah ngahadirkeun kudrat iradat Allah jeung hayat jeung samakna. Urang teh setiap gerak moal keluar tina kudrat iradat Allah. Geus satu urang nangtung urang teh kudrat iradat Allah, ruku urang kudrat iradat Allah. Tidak urang kudrat iradat Allah, sujud urang kudrat iradat Allah. Tapi eta kudrat iradat Allah teh karasa ku urang, dihadirkeun ku urang kudrat iradat Allah geus liwat tina tanha anil fahsya'i wal munkar. Kuari mah geus dihadirkeun kudrat iradat apa aya anu robah di luar kudrat iradat moal aya. Apa aya nu cicing di luar kudrat iradat Allah moal aya. Berarti pada hakikat kabeh robah jeung cicing langit bumi kabeh saantero teu kaluar tidak kudrat iradat Allah. Nah, kulantaran ieu teh kudrat iradat Allah, urang teh kuari keur salat. Aya dina kudrat iradat dikudratkeun jeung diiradatkeun ku Allah salat. Gusti. Loba nu gagah. Gusti loba nu sugih, Gusti loba nu harebat nu palinter, tapi teu dikudrat diirodatkeun ku Gusti salat. Abdi mah ieu Masya Allah sakieu ayana beuki rendah, beuki tawadu, tapi beuki karasa kudrat irodat Allah. Iyalah kudrat irodat Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang ngucap Allahu Akbar teh apakah lain kudrat irodat Allah? Atau kudrat irodat Allah. Begitu orang Allahu Akbar kabiro, apakah lain kudrat irodat Allah? Atau kudrat irodat Allah. Allahu Akbar kabiro, alhamdulillahi katsir. Tah terus. Begitu orang ruku Allahu Akbar, apakah lain kudrat irodat Allah? Atau kudrat irodat Allah. Urang itidal, Allah sami Allahu liman hamidah, apakah lain kudrat irodat Allah? Atau kudrat irodat. Lamun kudrat irodat Allah teh atau berarti Allah jamual aya nu kaluar sifat tina zat. Atau lamun sifat keluar tina zat mah atau bisa acak-acakan. Kudrat irodat Allah sifat Allah, berarti urang karasa kudrat irodat Allah atau karasa Allah. Na mulai lain salat biasa eta ge encan ka asup ka dieu, encan ka asup innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajah. Mantak ayat lain lalagaan. Sida Hasan nyaritakeun kula lamun ditanya kumaha iman, ala sakadar iman mah, iman mah aya dua cek nya. Iman aya dua, al iman imanani. Lamun iman sakadar amantu billah wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairi wa syarri minallahi ta'ala, biasa. Tapi lamun iman nu kadua dina ayat innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, kula ge ieu wallahu alam. Nah, iya lamun kurang teu dibahas kan pajar biasa bae. Horenganan lain lalaga, encan datang tah. Salat nu model kos kitu ge can datang atuh komo salat. Salat nu kumaha tuh? Salat anu geus eueuh irodat. Urang teh geus eueuh irodat. Jadi berarti eueuh irodat mah kos langlayangan. Langlayangan kan teu boga irodat, dikenyedkeun teh kunu mentangna. Het, kenyedkeun, set, ngaler, set, ngidul, set, naik, set, turun, set, set. Urang seakan-akan langlayangan. Allahu Akbar teh lain urang. Ai tadi mah kan karasa kudrat irodat Allah. Ai kudrat irodat Allah teh kapan meureun sifat Allah? Ai sifat Allah teh meureun Allah aya di urang Allah teh. Wah, geus mulai ngakal nih. Tah, ieu geus hese bahasa heula anak kan. Kuari mah geus aya. Tadi mah kan ngahadirkeun perjalanan tarekat, kuari geus aya. Geus eueuh nanaon ja nu aya ngan Allah doang. Allahu Akbar. Geus salat ge nya mah geus henteu aya waktuna. Lantaran eta geus datang ka dinya mah bakal natea zaman hiji bae beunang eueuh peuting. Tempat hiji bae wahdian, wahdaniyah fil zaman, wahdaniyah fil makan. Ja eta mah perputaran matahari atuh aya beurang jeung peuting ge. Aya beurang, aya peuting, tah panon poe. Dari ka panon poe di luhur beurang, dari ka panon poe di handap peuting. Ja zaman lama ieu ieu keneh. Ieu keneh ye, nu ku urang kuari keur dicicingan teh. Beurang atuh panon poe na bae di luhur. Urang cicing we di dieu. Panon poe ka handap, atuh urang di dieu bae ge. Sok geura diuk bae urang di dieu. Datang ka isukan, datang ka isukna deui. Nu berputar mah ngan panon poe doang. Atuh deuk naon ka babawa ku panon poe urang? Deuk naon ka babawa ku panon poe? Heuy, heuy, ngampi, kunaon? Magrib. Kabawa ku panon poe kan berarti. Kabawa ku panon poe, eta mah kos kitu mah eta mah jang budak orok. Orok eta mah kos kitu mah ibadah. Masih keneh aya kos kituan orok. Lantaran eta mah kababawa ku panon poe. Kababawa ku waktu. Nu mantak wali mah eueuh waktuna salat teh disebut salat daim, terus-terusan ya salat. Nya mah salat teh terus-terusan. Eta cenah eueuh waktu makruh, ulah nyaritakeun waktu makruh. Nya mah geus eueuh pikiran ke mukrah makruh. Terus bae cenah mah salat. Tah. Lamun jelema alladzina yuqimuna shalah anu ngalaksanakeun salat terus-terusan, yatuna biha bihuquqiha, anu ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat, geus puguh syaratna jeung rukunna, kuari tarik perasaan-perasaanana melalui ayat-ayat ayat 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 nakli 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 nakli, kuari dibere ku Allah perasaan, datang ke perasaan blok, ya Allah, Nikmat amat aya di dinya. Idza wasala abdu biha summiya arifan billah, asal geus datang ka dinya disebut makrifat ka Allah. Allahu nurus samawati wal ard, masalul nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujajah, az-zujajatu kanha kaukabun durri yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah. Nah, seakan-akan ilmu makrifat eta ieu di jero kaca, kacana aya kacaan deui, di jerona aya palit, palitna hurung tapi eueuh minyakan, ngagenyai ka mana-mana. Nah, di awak urang teh aya makrifat. Seakan-akan dibungkus ku awak, awak teh dibungkus deui ku naon kitu ngaranna daging, daging dibungkus bungkus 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 aya dina kolbu, kolbu teh sonubariun sagede ke lain kolbuna, di jero eta teh aya makrifatan, ngagenyai ka mana-mana. Cek. Geus jana aya di dinya ngeunah nikmat. Geus kan geus ka Allah. Mantak sok dicontohkeun. Ari eta Syekh Khalil Bangkalan ketika nyana salat di Tuban di ma guruna, ketika guruna teh pas magrib nu sok dicaritakeun Allahu Akbar, nyana seserian bae ngejalakatak jalakatak datang ka kaget guruna teh, kunaon ieu budak seserian bae. Beres salat, siapa tadi yang ketawa? Bejakeun eta seserian bae nyana seserian. Oh, ngeganggu kamu kan gitu-gitu. Lantaran dicarekan bae, kenapa kamu ketawa-ketawa? Nyana ngomong, saya bagaimana nggak ketawanya? Emang? Atuh, di hati guru katanya di sini ada nasinya banyak di sini. Horenganan eta teh guruna teh lapar hayang dahar. Nah, kababawa salat tuh lamun Syekh Ahmad teh, Syekh Ahmad adina Imam Ghazali, bunga makmum ka Imam Ghazali, datang ka bebeja Imam Ghazali ka mana, akhirna dipanggil kapan adina. Sanggeus dipanggil cak adina Imam Ghazali, mak atuh deuk kumaha abdi ngamakmumna ka Ghazali lantaran di jero hatena aya getihan. Tanyakeun Ghazali, emang aya getihan? Masya Allah, horeng adi geus leuwih hebat, kula teh keur ngaijtihad bab head ban head bagetih eta kadeuleu kan. Masya Allah, eta lah salat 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 jelema ahli makrifat. Mantak ya mah atuh kadang-kadang ngamakmum, kadang-kadang tilok, jarang lolobana mah jarang. Mantak di lembur nu ka masjid eta buat teuing buat teuing. Imam Abu Yazid Al-Bistami ditanya, minaina anta takulu wa tashrabu, di mana anjeun dahar jeung minum, sedangkan anjeun mah kapan lah kasaba teu usaha teu naon? Dijawab ku Imam Abi Yazid Al-Bustami, min haitsu yarzuquhullahul ba'udah, di arah anu Allah ngarizkian kareungit. Afataro, apakah anjeun neuleuh ka reungit? Reungit boga perusahaan henteu, reungit boga sok dagang henteu, reungit nyana osok kitu ngaranna kuli henteu, tapi eta dirizkian bae ku Allah. Tah, sakumaha Allah ngarizkian ka reungit sarua jeung ka kula ge ngarizkian, teu kudu dagang, teu kudu tani, teu kudu nanaon, bakal dirizkian bae. Eta lah tawakal kula ka Gusti Allah. Masya Allah. Menang 2 poe salat ngamakmum, Allahu Akbar, ngamakmum biasa, wali ge ngamakmum, oh masalah kan sah ngamakmum orang wali kan lain wali sah. Sallu khalfa fajirin wa birrin, salat bareng kabeh tak tukangan jelema anu fajir, jelema anu birin bagus, sah bae, oh masalah lamun kuat. Ngan kulantaran biasa da teu kuat urang sebab perbedaannya jauh jarang nyana ngamakmum biasa. Allah Akbar, beres ngamakmum imam nanya, Masya Allah mama, ditanya deh, min aina takulu tasubbu wala kasabala, ai mama ti mana ieu dahar jeung nginum sedengkeun teu kasaban mama? Masya Allah, cek Imam Abu Yazid, dani Tungguan heula sakedeung, aing deuk salat heula kodo. Ke beres kodo kakarak aing ngobrol jeung sia. Teu sah salat aing. Allahu akbar, nyana salat. Beres eta imam kan kaget, teu sah. Ya aing sakieu hebatna cak kieu teh. Maman teu sah. Beres ditaja deui salat. Entos maman entos. Pan mama ngatesahkeun. Ai sia ka aing nanya, di mana dahar, di mana nginum. Berarti sia teu nyaho ka Allah. Lamun sia teu nyaho ka Allah, aing ngamakmum ka sia atuh aing mah nya ngamakmum ka jelema teu nyaho ka Allah. Goblok sia. Teu sah aing salat aing. Pan urang mah kuari teu sah kabehan salat. Imam lagi, waduh. PNS makanya. Budak lamun teu boga ijazah mah teh teu dahar. Oh, tah mah geus. Jararo kudu dirante tah mah kos kitu mah imam. Tah, Imam Abi Yazid Al-Bustami kos kitu goblok aing. Sia nanyakeun di mana dahar, di mana nginum, aing teu kasab, berarti sia teu nyaho ka pangeran. Manya aing ngamakmum ka jelema nu teu nyaho ka pangeran, teu sah salat aing. Kodok sia. Kan bener eta ngomong. Oh, kos salah tapi bener, kos bener tapi salah. Nu jelas mah ahli Allah. Eta lah pangkat kamal. Nah, jelema-jelema nu geus sampurna dina kaimananana salat bakal berbeda. Sebab naon? Moal karasa capek salatna, indah jeung nikmat. Sebab lain nyana aya energi-energi anu ku Allah dibikeun dibere ka jana sehingga urang nu neuleukeun nyana nu kaget. Oh, salat di salat itu kurang. Masya Allah kudu dices bareng ieu mah. Allah Akbar. Salat Allah Akbar. Lain nyana nu salat. Perasaanana dibawa. Geus dibawa ku perasaan-perasaan nu lain, perasaan urang. Eta lah nu hese dicaritakeun. Geus tawanya nama jam sabaraha bae. Peuting salat sadaek nanya Allahu Akbar eueuh kacape. Allahu Akbar biasa beurang biasa. Eueuh kacape sebab eta perasaanana lain perasaan urang kieu. Itu lamun perasaan urang nu ieu mah atuh sarua jeung urang atuh capek. Salat duha 8 rakaat bae geus mungsang mangsing. Mungsang mangsing geus aing mah moal 8 poe isuk mah. Mah kunaon? Paregel. Opat lah aing isuk mah. Turun. Opat pegel keneh. Dua lah. Jadi henteu ka dituna. Tah, sebab urang mah ngan urang mah hayu bae terus. Hayu bae engke ge dibere ieu ku Allah. Engke ge dibere set lamun urang terus bae. Dan ulah ngarep-ngarep dibere eta mah rahasia Allah. Eta mah rahasia Allah, aya nu dibere aya nu henteu, aya nu dibere aya nu henteu. Ngan ketika dibere urang ge bisa kaget, oh ya Allah ya Rabbi, bere kuat sih, dibere hampang sih, dibere tenang sih, dibere tentrem sih, dibere plong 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 plong. Mun dicaritakeun mah meureunnanan hese nyaritakeunana lantaran aya perasaan-perasaan anu di luar perasaan nu biasa. Iyalah jelema anu terus salat, salatna anu salat hakikat, anu salat hakikat mah disebut salat daim, anu geus ngarasakeun nikmatna salat. Jadi salat eta ngeunaheun sakumaha Kangjeng Nabi nyaritakeun bahwa salat eta nikmatna luar biasa. Ngeunaheun salat iyalah alladzina yuqimuna shalat.